Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa patepang dangu deui sareng sim kuring Mang Aa urang sami-sami neraskeun anca dongeng anu katunda dina judul dongeng sareupna di Pajajaran. Sakumaha biasa ieu dongeng Sunda didugikeun ku channel anu dipikameumeut ku urang sadayana ka para wargi mitra kaum dangu anu mikalandep kana dongeng Sunda mangga diantos pisan dina channel anu parantos disayogikeun. Dina dinten ayeuna dongeng sareupna di Pajajaran teh majeng kana seri anu ka-40. Sakumaha anu ka Bandungan ku urang sadayana hanca urang teh kapegat ku waktu dina mangsa medar harita Raden Suji Angkara teh nya anu nuju dilongok ku Ginggi saatosna kajantenan teh. Tah kumaha lajengna ieu carita mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Mudah-mudahan sakali deui ieu dongeng janten landong pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Mangga sareupna di Pajajaran dina seri anu ka-40. Wilujeng ngadangukeun. Ki Yoga Citra memang pangagung anu dipihormat sakumna jalma anu aya di dayeuh Pakuan. Buktina Suji Angkara oge katembong hormat, malah rasa hormatna teh kaleuweuhi sagala sabab acong-acongan nyembah oge teu cukup pusakali Raden Suji Angkara teh. Geus Raden, Andika teu perlu neundeun hormat kaleuweuhi jiga kitu, ceuk Yoga Citra. Isim kaula teh ukur budak satepak anu tuna sagala sakadahna manawiskeun rasa hormat ka salira, ceuk Suji Angkara bari haben acong-acongan. Ari seta jeung Madi mah cukup diuk andi prak we tur geuwat dituturkeun ku Ginggi. Suji Angkara nyebutkeun yen dirina geus eungkeut-eungkeut sehat, balukar gede nama perhatian anu dumuk di Puri Yoga Citra. Nyarita kitu teh bari ret deui ka Nyi Mas Dewi banyak inten. Teuing kudu kumaha? Heuh, kaula teh kudu tumarima ka Andika. Nya tumarima ka Andika Suji Angkara sabab lamun peuting harita eueuh Andika bisa kumaha kasalametan. Maksud kaula teh kasalametan harta baya nagara. Kapan sarerea apal yen di Puri kaula nya diteundeuna barang-barang pusaka milik Karajaan Sunda ti jaman ka jaman teh, ceuk Yoga Citra bangun nyumputkeun kajadian anu sabenerna. Ku caritaan sarupa kieu ge Ginggi ngarasa yen kajadian peuting harita anu sabenerna teh hayang disumputkeun sarerea utamana manu aya di luareun imah. Ulah apaleun yen peuting eta teh rek aya kajadian ruda paksa anu mungguh matak ngahinakeun keur pangeussi karaton. Tiasa janten eta si jahat Bangkawarah teh bade maling banda-banda pusaka rupina. Suji Angkara asa kapindingan sigana teh. Namung bae nah leres eta jalma jahat teh bade maling banda pusaka atawa sanes.
Nu penting urang kedah beuki waspada yen tetela karatuan pakuan pajajaran teh manis sakitu babarina diganggu jahat jalma jahat geuningan. Cek banyak angga anu kabireungeunna teh carang takol manehna. Aduh pangapunten, rupina ukur jalmi anu tos apal kana kaayaan anu babari lebet ka lingkungan karaton mah Gusti. Cek Ginggi teh nyela paguneman. Ai Seta jeung Madi molotot amek sabab dianggapna Ginggi teu sopan ilu biung cenah kana paguneman jalma-jalma penting. Saha ari anjeun? Yoga Citra ngareret harita teh ka Ginggi. Pangapunten Gusti, ieu budak teh sakadar badega anu dikukut ku Dipuri Raden Suji. Cacariosna sok ka mana karep bae ieu teh. Sareng tebih tina duduga peryoga. Cek Seta bari mendeleng harita teh ka Ginggi. Tapi omongan eta budak ngora teh bener, bener pisan. Yen anu nyaho kana kaayaan puri kaula mah tengtuna oge anu geus biasa idek lihar di ieu tempat. Cek Yoga Citra. Sakareretan Suji Angkara teh ngahuleng sakedapan. Ngan sakedet netra geus robah jadi unggut-unggutan tur nembongkeun semu anu ambek. Aduh, kacidanya di lingkungan karaton parantos aya jalma hianat rupina. Cenah masih keneh unggut-unggutan. Sawadi na Rama ulah ngantep jalma nya jalma asing lami teuing aya di dieu. Cek Suji Angkara bari ngareret ka jajaka kasep gigireun Raden Banyak Angga sakiceuk. Ku Ginggi maka rasa yen disebut jalma asing teh tangtu jajak anu eta. Memang disammet ayeuna kaula eudeuh ati-ati dina nalingakeun jalma anu idek liher di dieu, boh anu anyar datang, boh anu geus lila. Cek Yoga Citra ngan beda na ieu pangagung cacaritana teh teu boga maksud-maksud khusus anu nuduh ka hiji jalma oge. Sahenggeus ngalobrol ngaler ngidul akhirna ki Yoga Citra teh nyarita da ayeuna mah hidup geus aya anu nyusulan bisi eudeuh mulih kapuri ayeuna pisan mah bral we ayeuna geura indi. Demi ngadengi omongan Ki Yoga Citra sarupa kitu kabireungeuh roman beungeut Suji Angkara rada alum harita teh. Da siwawalak teh kahayangna mah lila ngajedog di dieu, ceuk hate Ginggi. Leres pisan Rama, isim abdi teh kedah jengkar ayeuna pisan. Kumargi seueur pisan tugas-tugas anu kedah dijalankeun. Cenah bari mere kode sangkan anak buahna ngangkat awak manehna. Atuh ari teu acan sehat pisan mah sae linggih heula we di dieu Kakang, ceuk Nyimas Dewi Banyak Inten. Ngadengi omongan Nyimas Dewi Banyak Inten awak Suji beuki moyong kod jeung engah-engeh nahan ka nyeri. Eta api-api si Suji. Teuing pura-pura. Sabab ngadengi Nyimas Dewi Banyak Inten jiga anu ngarasa berat mun manehna ninggalkeun ieu tempat. Ijid lah aing mah, ceuk hate Ginggi. Tapi Suji Angkara memang pinter nyieun reka perdaya. Nya pinter Suji Angkara mah manehna teh
caritana masih natria anu boga kahormatan manehna kudu nembongkeun yen teu hayang nampa sih piwelas jalma. Itu sababna sanajan beuki popoyong kodanjeung aduh alah oge manehna teh tetep minta digondeng ku Seta jeung Madi. Ginggi mah geus miheulaan aya di pakarangan bari nyekelan kuda anu diinjemkeun ku Ponggawa Puri Yogas Citra. Awak Suji Angkara harita teh diunggahkeun lalaunan ku Seta jeung Madi ngan basa Suji Angkara nangkel kana kuda. Las kuda teh ku Ginggi rada dikenyedkeun atuh balukarna teh kuda teh salah arti. Disangkana kudu geus mimiti ngalengkah. Suji Angkara gogorowokan sabab diukna acan merenah. Atuh pikeun kadua las atau tali kuda ku Ginggi dikenyedkeun deui ayeuna mah kuda jiga anu ambek sapasang suku hareupna ngacung manehna ukur nangtung ku sapasang suku tukang kituna teh bari huam hiem. Hampir we awak Suji Angkara ti jengkang lamun teu dibaroro ku bujangna anu duaan mah. Kurang ajar sia Ginggi ceuk Seta ambek. Isu pagetos sia bakal dionclah sabab salah ku tukang ngurus kuda teu bisa ngarepehkeun kuda ceuk Madi. Namun da teu sadayana tukang ngurus kuda tapis ngalindekeun kuda kaula nun anu sanes asuhanana Gusti ceuk anu tadi nginjemkeun kuda. Kituna teh bari ngusapan pipi kuda sangkan repeh. Tos teu lindeuk. Sok Jang Ginggi tungtun da moana naon ayeuna mah ceuk Ponggawa. Ginggi nungtun kuda nya we lindeuk dapan ku Ginggi teu dioconan. Ngan sajajalan hate Ginggi masih keneh medengkel kumaha henteu kitu. Sabab jailna manehna getok tarang Suji Angkara hasilna mah kalah nguntungkeun nu digetok. Sajajalan Suji Angkara gawe nangan uring-uringan jeung nya campah. Kurang ajar. Aing ngajudi anu nonjok teh jalma eta-eta keneh. Tarang aing geus 2 kali dicetok ku si Mangkeluk. Kok kena. Ngadenge kitu ku gue Ginggi teh curingha. Lamun Suji Angkara ngaku geus 2 kali tarangna dicetol, tang tu anu nyetolna Ginggi keneh. Tang tu cenah anu rek ngagadabah Nyi Santimi barito teh nya Suji Angkara keneh. Panggih aya namanya. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, sabulan geus kaliwat 3 jadian eta. Ginggi masih keneh babakti ka Suji Angkara. Kahayang nama digawe di Puri Bagus Seta tapi sanajan acan ti nekanan saeutikna Ginggi geus nyakuan informasi anu kacida pentingna. Ki Bagus Seta murid kadua Ki Darma geus hampir 5 tahun digawe salaku lulu gumuhara atawa kapala urusan pajeg nagara babaktina di Pakuan Pajajaran mah geus 10 tahun cenah ngan kusabab dianggap alus gawe nya pangkatna teh babari naik. Ongkoh deui Ki Bagus Seta jadi sobat dalitna pangagung anu katelahna Ki Soka anu sasat kula wadet raja. Uncek basa kiwari mah orang dekat gitu nyobat jeung dulu raja nya babari diusulkeun naik pangkat. Ki Banaspati oge kaasup nyobat jeung Ki Soka ngan nyobatna dina urusan naon eta can kapanggih nya can kapanggih bener ku Ginggi teh. Ngan anu jelas Ki Banaspati teh kerja di tangan kanan Ki Bagus Seta dina urusan nagih pajeg. Pan anu jadi tanggelan jeung tanggung jawab teh aya Ki Banaspati. Geus kitu caritana Suji Angkara teh bawahan Ki Banaspati.
Ngan bae Suji Angkara manggihan kajadian Ki Banaspati geus nyieun gawe teu uni nyaeta ngabegal hasil gawe Suji Angkara. Ieu cenah anu ginggi can ngarti mah anu kaharti ku manehna mah yen manehna diutus ngaleungitkeun nyawa Suji Angkara we harita teh. Boh Ki Bagus eta, boh Ki Soka geus eces ayeuna boga pangaruh anu kuat di karaton teh. Sakur kawijakan raja sabadana lahir tina ide-ide Ki Soka jeung Ki Bagus eta. Nah, ari Ki Bagus ai Ki Banaspati oge kuat pangaruhna. Ieu can jelas. Buktina urusan harta hasil narik pajeg anu pajah dibega di tengah jalan ku Ki Bagus eta teu kungsi dimasalahkeun. Pihak kerajaan ge jiga-jiga teu ngarasa kaleungitan harta. Duh, asal lieur aing mah ngabandungan kalakuan para pangagung nagara teh. Ceuk pikir ginggi. Ayeuna keur aya masalah pajah raja gawena naik-naikeun pajeg nagara. Balukarna loba nagara bawahan protes. Teu semet ukur protes sabab kolu misahkeun maneh ti pajajaran. Mindahkeun kasatiaan ka musuh-musuh pajajaran nyatana Banten jeung Cirebon. Sabenerna teu kabeh pangagung di Pakuan satuju kana kawijakan naikeun pajeg. Ieu cenah karasa lamun aya riung mungpulung antara raja jeung para mantrina. Sawatara pangagung di Pakuan teu satuju sabab ku cara naikeun pajeg bakal ngurangan kasatiaan raja-raja leutik ka pajajaran. Rakyat oge loba katalangsara alatan pajeg. Komo cenah ayeuna keur aya rebutan pangaruh jeung karajaan anu nyangking agama anyar nyatana Islam. Loba karajaan anu tadina bawahan pajajaran jadi biluk ke karajaan anyar. Pajah Ki Soka jeung Ki Bagus eta manolak kana ieu kasalempang teh ceuk maranehna. Memang bener cenah ari aya karajaan bawahan pajajaran nu geus mindahkeun kasatiaan ka karajaan anyar mah. Tapi nu marisah ti pajajaran mah lolobana ukur karajaan leutik anu perenahna jauh ti puseur dayeuh nagara. Kadudukan manehna leuwih deukeut ka Cirebon atawa ka Banten. Sanajan dipaksa kudu cicing gabung ka pajajaran oge, jaba jumlah pajegna leutik, jaba susah nagihanana. Ceuk Ki Bagus eta harita teh. Ki Bagus eta oge nyebutkeun yen kakuatan pajajaran geus teu kuat jiga bareto utamana mah dina urusan militer. Lamun pajajaran hayang bisa nalingakeun karajaan-karajaan anu jauh ti dayeuh Pakuan, akalna kudu boga kekuatan angkatan perang. Itu sababna pajeg ti rakyat kudu terus dicokot jeung ngawaragadan angkatan perang. Ceuk Ki Bagus eta. Ceuk Ki Bagus eta samemeh lahir karajaan anyar pajajaran teh kuat di mana-mana. Katebeh kulon tepikeun ka ujung kulon kapan. Kawetan tepi ka Muhara Cimanu. Pajajaran kumawasa di lautan jeung Muhara. Di saban Muhara walungan boga darmaga palabuhan anu nepungkeun perdagangan jeung wilayah Sanusantara oge. Tepi ka Asia Tenggara aya palabuhan Banten, aya palabuhan Cigude, Cimanu, Tangerang jeung Kalapa atawa Sunda Kalapa teh. Tapi sanggeus sakumna palabuhan direbut ku karajaan anyar pajajaran geus teu boga wilayah basisir. Teu boga hasil laut.
masyarakat nages lain manusia laut tapi roba ukur jadi manusia huma. Baheula mah pajeg teh gede tina perdagangan antara pulau jeung nagara di Sabra. Ari ayeuna ukur ngandalkeun tina hasil tani. Tang tu hasilna leutik. Itu sababna pikeun nguatan pasukan perang. Pajeg ti rakyat kudu terus ditambah. Ceki bagus eta harita. Aya anu ginggi teu ngarti ceki Banaspati karajaan-karajaan anu jauh ti Pakuan tur anu tempatna leuwih deukeut ka Cirebon atawa Banten geus we cenah leupaskeun. Tapi basa ginggi milu aleutan seba nya aleutan seba ti lembur cae kadayeuh Pakuan. Suji angkara tetos nagihan pajeg ka wilayah anu geus dilapurkeun. Suji angkara nagihan ka wilayah Talaga, Sindang Kasih, Wado anu sabenerna geus dianggap bilu ka Karajaan Cirebon. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, urang rehat heula sakedapnya. Wilujeng wayah kieu ka sadayana anu masih keneh manco dina channel Dongeng Mang Aa, masih ngadarangukeun dongeng, mudah-mudahan dina danget ayeuna sadayana nuju aya dina kaayaan sehat walafiat, sehat lahir tumekaning batin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wilujeng wayah kieu ka channel Perniagaan Supi di Bogor, di kota hujannya. Mudah-mudahan nuju sehat ka Nenek Yani oge wilujeng. Lajeng ka urang Cilengkrang ka Teh Rita Damayanti sareng ka kasepuhan Pak Dedi Suhaili di Cilengkrang ya. Wilujeng ngadangukeun. Ka urang Cikancung, Mama Cikancung ya. Pangersa ajengan Cikancung kumaha damang. Lejeng ka Mama El Hatman di Cianjur oge ka Pak Tedi Rahmat di Kadungora wilujeng wayah kieu Pak Tedi. Ka Teh Rita Ersih di Cimahi sareng urang Cimahi sadayana sa Cimahi we kumnya. Mudah-mudahan nuju saya dina kaayaan sehat walafiat. Lajeng ka Kang Imka Faroki di Banjaran wilujeng wayah kieu. Oge ka Kang Setia Budi ka Ibu Dokter Yulinda Belian aya di Tasik sareng urang Tasik kum sadayana ka Teh Iom Puspa ka Pak Agus Somantri oge ka urang Jambi kum Bapak Taryo sareng urang Jambi sadayana ka urang Sukabumi ka Teh Mutiawang Teh Mutiawan jeung ngadangukeun ka Pak Kanu ieu. Jeung ngadangukeun ka Teh Linda Imut, ka Teh Tami Malihah nu aya di Ciamis. Jeung ka Unda ka Panyawangan, jeung ngadangukeun Bapak Uwon, kumaha damang Bapak Uwon? Di Cikampek Barat Karawang. Lajeng ka Teh Enji, wilujeng ngadangukeun Teh Enji di Pandeglang, ka Kang Sayyid Robani di Tasik, ka Pandang Awaludin oge di Cikampek. Ka Esther Adelaide, wilujeng ngadangukeun Teh Entin di Buah Batu kumaha daramang Teh Entin. Lajeng ka Pananang Wijaya di Tasik, katuran. Lajeng ka Pak Permana Hadi Wijaya, wilujeng ngadangukeun ka Pak Heri Buhori ya di Cikarang. Kalijaya Permai. Madaramang ya orang Cikarang. Lajeng ka Pak Guru Yana Mariana ka Kang Edi wilujeng ngadangukeun oge ka Teh Hotimah ka Pak Prabu Arjuna. Lajeng ka Pak Rohendi di Kudus Muria saurnanya insyaallah ke pemijarah linggih ka Pak Rohendi ya di Muria Kudus. Oge ka Pak Ali Alun, ka Pak Jaki Mabarok, oge nu aya di Jakarta wilujeng ngadangukeun. Supados teu nyangkolong keung kana waktos, urang sami-sami teraskeun bae dongengna.
Aya anu ginggi teu ngarti ceuk Ki Banaspati karajaan-karajaan anu jauh ti Pakuan tur anu tempatna leuwih deukeut ka Cirebon atawa Banten geus we cenah leupaskeun. Tapi basa ginggi milu aleutan seba ti lembur cae kadayeuh Pakuan harita teh Suji Angkara tos nagihan pajeg kapan ka wilayah anu geus dilapurkeun. Suji Angkara nagihan ka wilayah Talaga, ka Sindang Kasih, ka Wado anu sabenerna geus dianggap bilu ka Cirebon. Cek pamikir ginggi, lamun wilayah-wilayah anu geus dilapurkeun kusabab geus bilu ka musuh tetep dicokot pajegna, asa mustahil eta hasil pajeg teh ka pusat, tapi ka pusat. Jadi aing kakara ngarti cek ginggi naon sababna hasil tarikan pajeg anu dipigawe ku Suji Angkara dibegal di tengah jalan tur anu ngabegalna pangagung nagara keneh. Ki Banaspati tetep jadi pangagung nagara, kadudukanana disahandapeun Ki Baguseta. Anu aing hayang nalungtik naha polah-polah Ki Banaspati teh dipikanyaho kudununganana nyatana Ki Baguseta atawa henteu. Cek pikir ginggi anu jelas mah cenah Ki Soka jeung Ki Baguseta teh kacida gede kahayangna sangkan pajajaran kuat deui jiga zamana Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi. Raja anu oge sarua hayang pajajaran ngalaman maju dina mangsa inyana mimpin. Asa dibere sumangat kitu sababna mireungeuh eta dua pangagung kacida hayangna angkatan perang dikuatan raja teh satuju pisah. Saliwat majiga marenah ieu kajadian teh, tapi lamun ginggi neuleuman latar tukang masing-masing jalma eta tetep we asa aya anu disalingkuhkeun. Hubungan kapentingan antara Ki Baguseta jeung Ki Banaspati acan jelas. Eta kapentingan urusan naon? Ki Banaspati marentahkeun malar Suji Angkara dipaehan. Padahal jelas eta jajak kagumede teh pajah anakna Ki Baguseta, tapi naha harita basa di sagara herang Ki Banaspati teu cacarita sarupa kitu. Saha anu salingkuh ka saha acan jelas. Sakurang-kurangna ginggi ngajudi yen Ki Baguseta henteu balaka yen Suji Angkara Nyen Suji Angkara teh anakna, kitu sababna di lembur cae mah Suji Angkara teh kabejakeun anakna Ki Suntara puwu cae. Ginggi oge salila 2 bulan cicing di Pakuan teh jadi wanoh saha ari Ki Yogas Citra. Ki Yogas Citra mah masih kagolong kula wedet raja di Pakuan nyangking pangkat salaku kapala Puhawang. Ari Puhawang teh anu ngurus laut, basisir, talaga jeung walungan. Ki Yogas Citra tikeur ngorana geus ahli di lautan katut paelmuan anu aya patalina jeung kahirupan di cai. Hanjakal anu sanajan anu ngurus laut masih keneh aya tapi ari laut mah geus eueuh. Nah make bisa kitu sawatara jalma anu nyarita cenah Ki Yogas Citra teh posisina diantep sina tetap di dunya ku alasan dina hiji waktu di mana pajajaran ngajawel deui Puhawang atawa departemen kalautan munjek istilah kiwari mah bakal dihangkeutkeun deui. Sanajan dayeuh Pakuan geus teu boga laut, ari elmu bahari mah tetep disuprih, itu sababna cenah Pakuan pajajaran ngangkat budak ngora anu katelahna Raden Purbajaya. Jigana jajaka anu ngaran Raden Purbajaya teh anu harita ku Suji Angkara dituding jalma asing anu kudu dicuriga teh ya, itu meureun ceuk ginggi mah. Ieu jajaka oge tetep misterius ari sababna
aya surat di kamar Nyi Wulansari anu ngarasa nyeri hate dumeh bebeureuh nanya eta Purbajaya. Dina eusi surat teh ngaku eudeuk kawin teh jeung Putri Pangagung Pakuan. Tapi ku kolotna Purbajaya dibantah. Sabab anakna mah indit ka palakuan teh eudeuk ngalamar gawe. Ieu misterius sabab braket patalina jeung palastrana Nyi Wulansari anu pajah maehan maneh bakat kuku ciwa asa dihianat. Aduh, rieut aing mikiranana oge, ceuk Ginggi. Parawargi mitra kaum dangu sadayana, ayeuna geus leuwih ti 3 bulan. Ginggi cicing di imahna Suji Angkara. Tugasna nalingakeun kuda satingkat saluhureun bade biasa jeung satingkat disahandapeun Seta jeung Madi anu jadi pembantu Suji Angkara. Sanajan loba dilelece ku Seta jeung Madi, tapi ari ku Suji Angkara mah teu pati dipikang ewa. Anu jadi sabab Ginggi dianggap satia, teu loba picarekeun. Kajaba jalan pikirana anu basajan jeung katingali bodoh. Cenah lamun sakapeung jiga nu teu apal ditata sopan eta dimaklum, sabab joana ti gunung anu jauh ka bedug. Ieu babasan ti zaman pajajaran teh geus aya, sabab bedug mah ti samemeh Islam ge di pajajaran geus dipake jang tangara waktu. Sanggeus Islam asup bedug dipake jang tangara salat. Ka urang pajajaran nu can asup Islam sok disebut jalma anu jauh ka bedug, sabab tara ngadenge panggero salat. Ngan ieu babasan dipake ku saha bae pikeun nembongkeun atawa nuduhkeun jalma dusun anu taya kanyaho. Nya Ginggi di antara anak anu dituding kitu teh. Nganu jelas Suji Angkara mah nganggap ka Ginggi teh jalma jujur. Aing mah teu hayang neuleuh sia pinter euy. Sia durwiksa anu dipiharep ti sia mah kajujuran pikeun babakti ka aing. Jalma bodoh katotoloyoh nu taya kanyaho. Tapi daek di utah eta, ta eta anu aing dipibutuh mah, cek Suji Angkara. Ginggi nampa jatah dahar sapoe 2 kali, dibere jatah pakaian sabulan hiji. Kumplit jeung iketna ngan bae pakaian anu dibikeun ka manehna, tangtu jenis pakaian keur cacah lain keur pangkat santana. Ginggi mah teu owel teu dibere pakaian jenis santana oge. Balikan kudu make pakaian. Itu hirup jadi teu bebas mun make pakaian kitu mah kitu Pak. Naon pamikir Ginggi teh. Inget meureun harita basa tumpak parahu ti Cikao ka Tanjung Pura teh. Sore keur hade poena Ginggi digeroan ku Suji Angkara. Geus cunduk kana waktu euy, sia tugas di puri Bapak kaula Ginggi, cek Suji Angkara. Anehna keur lalangkarakan di tengah balai kambang. Di amparan karpet buludru buatan negeri Parasi, rupa-rupa opieun ge ngabara pigireunana. Ginggi mah andeprok we dina hambalanda tecean. Pan aing geus nyarita ti sababaraha bulan anu kaliwat yen tugas sia anu sabenerna mah di puri bagus eta, cek Suji Angkara. Dawuh timbalan Gusti Raden, jawab Ginggi bari cedok nyembah. Lamun mah
Ngandek heula bubulanan di dieu sabab sia ku aing diuji heula. Tapi ka mana kasatiaan sia ka aing? Ceuk Suji Angkara. Pikeun kadua kalina Ginggi sumembah hormat sanajan ari hatena mah boga rasa heran. Nah rek digawekeun di tempat batur tapi kudu aya pasaratan satia ka manehna. Heran aing mah ceuk pikirna. Ngan kabeh dieunnakeun euleuh para wargi mitra kaum dangu sadayana waktosna kabujeng seep. Cag kurang tunda heula ieu dongeng sareupna di pajajaran dina seri anu ka-40. Insyaallah seri anu salajengna masih keneh hancaeun urang sadayana urang sami-sami teraskeun. Sakitu anu tiasa kapihatur dina dinten ayeuna hapunten nu kasuhun wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.